Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala al-furqana musaddiqan lima baina yadayhi hudan wa busyra lil muttaqin. Qur'anan Arabiyyan ghayra dhi wajhin mau'izatan wa dzikran lil mu'minin. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tudhilu bihal firdausa amin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin. Al-munazzalu alaihi al-kitabu minhu ayatun muhakkamatun hunna ummul kitab wa akharu mutasyabihat. Sallallahu wa sallama alaihi wa ala alihi wa ashabihi alladhina utul ilma darajat. Amma ba'du. Belum diartikan ya? Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulna ngandika kami ihbitu kudu turun aranjeun minha di surga jami'an sakabehna fa imma ya'tiyannakum mangkalamun datang ka aranjeun ini di kami hudan pituduh faman mangka ari sahajalma tabi'an anu turut ieu jalma budaya kana petunjuk ti kami pahamana mangka iman ieu jalma wala khaufun mangkan teu aya kasieun alaihim ka eta jalma walahum sareng teu ari ieu jalma yahzanuna eta nalangsa kabeh. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, hadirin yang berbahagia, Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada Nabi Adam beserta Babu Hawa untuk keluar dari surga 2 kali. Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan turun dari surga kepada Nabi Adam beserta Babu Hawa 2 kali. Yang pertama, dalam ayat Al-Qur'annya memakai waw, bahasanya wa kulna bitu. Dalam ayat 36 kurang jelas dia nyaman. Emang jadi mari kan? Bios diputer. Pertama, di
di dalam ayatnya memakai waw, yaitu dalam ayat 36 wa qulna bitu ba'dukum li ba'di adu. Yang kedua yaitu di dalam ayat 38, di dalam ayatnya tidak memakai waw, bahasanya kulna bitu minha jami'a. Yang pertama di dalam ayat 36, Nabi Adam diperintahkan turun dari surga, keluar dari surga, turun ke mana? Ke bumi. Nabi Adam dan Babu Hawa turun dari tempat yang dipenuhi dengan kenikmatan-kenikmatan yang luar biasa, kenikmatan-kenikmatan yang tiada tara, kenikmatan-kenikmatan yang teramat sempurna, kenikmatan-kenikmatan yang tiada batasnya, ke bumi yang dipenuhi dengan cobaan, ke tempat yang dipenuhi dengan ujian, ke tempat yang dipenuhi dengan rintangan, ke tempat yang mengharuskan untuk berusaha dan berusaha, tempat yang dipenuhi dengan berbagai macam rintangan. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala menakdirkan kepada Nabi Adam beserta turunannya untuk diam di bumi ini. Bumi ini menjadi tempat tinggalnya sampai mati. Itu di dalam ayat 36. Allah Subhanahu wa ta'ala menghukum Nabi Adam dikeluarkan dari tempat yang dipenuhi dengan berbagai macam kenikmatan, diturunkan, ditempatkan di tempat yang dipenuhi dengan berbagai macam cobaan. Itu salah satu siksaan yang diberikan Allah kepada Nabi Adam alaihi salam dan Babu Hawa. Yang mana semua siksaannya semuanya ada berapa? Masih ingat, Bu? Ada 10. Sadayana nama ya 10 naon? 10 siksaan. Mana nu 10 siksaan teh? Nu 10 siksaan teh pertama Allah ngaweweleh ka Nabi Adam alaihi salam menyebabkan alam anhakuma antil kasyajarah. Hei Adam, kapan kami geus nyaram ka anjeun kana ulah ngadeudeukeup eta tangkal wala taqraba hadhihi sajarah. Ingat, Bu? Itu siksaan yang pertama. Kedua, Nabi Adam dan Babu Hawa dicabut dari pakaian kebesaran surga, sehingga Nabi Adam dan Babu Hawa terbuka sampai terlihat auratnya. Kemudian yang ketiga,
Yang ketiga, dihilangkannya nur cahaya surga dari Nabi Adam dan Babu Hawa. Dihilangkannya nur ahli surga. Yang keempat, Nabi Adam dikeluarkan dari surga. Yang kelima, Nabi Adam dipisahkan dari istri tercintanya selama 40 hari 100 tahun. Selama 100 tahun. Karena Nabi Adam diturunkan di mana? Di India. Babu Hawa diturunkan di mana? Di Jeddah. Jeddah kan nenek. Dah lupa ya, Bu? Catatannya ke dicanak. Catatnya ke Dicanaknya. Itu siksaan yang kelima. Yang kelima, Nabi Adam dipisahkan dari Babu Hawa selama 100 tahun. Selama 100 tahun Nabi Adam tidak bisa berjumpa dengan Babu Hawa. Kan pertemuannya di mana? Di Arafah. Di Arafah ya. Kemudian yang keberapa? 6. Yang keenam di dalam ayat 36 Allah Subhanahu wa taala berfirman, ba'dukum li ba'din adu. Sebahagian dari turunanmu dengan sebahagian lagi saling bermusuhan. Jadi turunan Nabi Adam itu tidak ada keakuran, saling bernaunan, bermusuhan, sehingga bahkan terjadi berbagai macam peperangan. Juga keturunan Nabi Adam menjadi musuh bubuyutan dengan iblis. Dengan turunan iblis yang disebut syaitan. Keturunan Nabi Adam menjadi musuh berat dengan keturunan iblis, yaitu syaitan. Yang ke-7, Nabi Adam sedih karena lupa akan semua yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu jangan mendekati tangkal tersebut, pohon tersebut. Sehingga Nabi Adam sedih yang luar biasa, sehingga Nabi Adam nangis sampai berapa tahun? 200 tahun. Nabi Adam alaihi salam tobat kepada Allah Subhanahu wa taala sampai 200 tahun. 200 tahun nangis Nabi Adam. Saking menyesalnya melanggar larangan yang telah dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Juga Nabi Adam tidak berani menengadahkan mukanya ke atas, saking malunya kepada Allah Subhanahu wa taala. Ke-8,
keturunan Nabi Adam kebanyakan tergoda, terbawa mengikuti bujuk rayu setan. Yang kesembilan, dunia dijadikan buian untuk keturunan Nabi Adam yang mukmin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-dunya sijnul mukmini wa jannatul kafir." Keturunan Nabi Adam yang mukmin di dunia itu ibarat di penjara, tidak bebas. Semua memakai aturan, semua ada aturannya. Dari bangun tidur sampai bangun tidur lagi, dari mau tidur sampai mau tidur lagi. Tidak bisa sesuka hati, ada aturannya yang harus dilaksanakan, yang harus dipatuhi. Kan ngisi-ngisi aya aturanana. Modal. Betul. Mohon. Teu asal, teu sakahayang. Der we, kahampangan bari ngadeng. Istri deui. Ya, mohon. Kedah tebih ti anu sanes, ulah kadangu tah ngocorna cai kahampangan teh. Leres. Ieu mah sanes tibang we dibukakeun panto, ibu-ibu di pengkeran cer we. Nya. Ayeuna aya kene nu kitu teh. Jadi mukmin itu hidup di dunia ini penuh dengan pelaturan-pelaturan yang harus dipatuhi. Ya Bu. Kemudian yang ke 9. Yang ke-9, keturunan Nabi Adam diripukan disulitkan dalam mencari nafkah. Banyak saudara-saudara kita yang kesusahan, yang kerepotan, yang kesulitan dalam mencari nafkah. Tebih sareng di surganya. Oh, di surga mana baik dikeretegkeun hoyong tos nyampak. Kemudian yang terakhir, oh itu yang terakhir ya. Mohon. Iblis juga oleh Allah Subhanahu wa taala disiksa dengan 10 macam siksaan. Mana yang pertama, dicabut dari kepemimpinan malaikat. Iblis setelah menggoda, membujuk, menipu Nabi Adam dan Babu Hawa, dicabut, dipocot dari kepemimpinannya, dari jabatannya. Sekarang tidak lagi menjabat sebagai ketua, sebagai pimpinan malaikat. Juga dicabut kepercayaan dari Allah Subhanahu wa taala di dalam menjabat sebagai khazinal jannah, juru kunci surga. Sekarang iblis setelah menggoda Nabi Adam, menipu Nabi Adam, tidak lagi menjadi juru kunci surga. Yang kedua, tahrimul jannah alaihi abada. Diharamkan iblis untuk masuk surga selama-lamanya.
haram iblis memasuki surga. Yang ketiga, iblis dirubah oleh Allah Subhanahu wa taala segala-galanya. Yang tadinya hebat, yang tadinya baik, yang tadinya bagus menjadi rendah, menjadi buruk, menjadi jelek, menjadi busuk, menjadi hina. Bahkan namanya pun dirubah, yang tadinya Ajajil dirubah menjadi iblis, yang artinya yaitu al-ya'su an rahmatillahi, yang diputuskan dari rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala, tidak diasihi, tidak disayangi, tidak mendapatkan kasih sayang Allah Subhanahu wa ta'ala, yang dilaknat, yang dirajam. Kemudian keempat, itu sekaligus yang keempat, iblis diganti namanya menjadi iblisnya, menjadi setan, yang tadinya Ajajil. Iya ya, tadinya Ajajil. Yang kelima, iblis ditaikkan, diangkat menjadi pejabat imamul asyqiya, artinya pemimpin orang-orang makhluk-makhluk yang celaka. Imamul asyqiya, naudzubillah. Yang keenam, pangkat. Iblis dilaknat oleh Allah sampai hari kiamat. Naudzubillah. Naudzubillah, summa naudzubillah. Yang ketujuh, dihilangkan makrifat dari hatinya, sehingga iman iblis habis, tidak tersisa. Yang kedelapan, ditutup pintu taubat untuk iblis. Iblis tidak ada tobat selama-lamanya. Walaupun iblis tobat, berbuat tobat sampai bagaimanapun, tidak ada pintu maaf untuk iblis. Yang kesembilan, khuluwuhu an kulli khair. Setiap kebagusan-kebagusan yang ada di diri iblis dihilangkan, sehingga yang ada itu cuma kejelekan, keaiban, dan kehinaan. Yang ke-10, iblis diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala menjabat sebagai khatibu ahlinna. Naudzubillah summa naudzubillah. Jadi pembicara khatib itu penceramah, pemandu, pendakwah ahli neraka. Naudzubillah summa naudzubillah. Umawi kahade urang tong ngiri, tong mengikuti kasaha iblis. Naudzubillah. Itu dalam ayat 36. Kemudian dalam ayat yang dibaca barusan, Allah Subhanahu wa taala memerintahkan turun kepada Nabi Adam dan Babu Hawa. Kemudian Allah Subhanahu wa taala menjelaskan bahwa turunan Nabi Adam dan Babu Hawa, barang siapa turunan Nabi Adam dan Babu Hawa mentaati Rasul yang datang kepadanya dan kitab yang diturunkan kepada Rasul tersebut, fama tabi'a hudaya fa amana bi, barang siapa yang iman kepada Rasul, yang iman kepada kitabnya, yang iman kepada kami, kepada
Allah fala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Maka Allah Subhanahu wa taala menjamin kepada turunan Nabi Adam yang seperti itu, yang iman, di akhiratnya tidak akan terkena moal kageunaan ku kasieun gitu. Moal kageunaan ku kaprihatinan, moal kageunaan ku kahariwang, moal kageunaan ku salempang, moal kageunaan ku risi, moal kageunaan ku paur. Bahasa Sunda mah seueurnya. Wala hum yahzanun, moal kageunaan ku kaprihatinan ku kasedihan. Ditempatkeun deui ku Allah Subhanahu wa taala kana surgana. Leres saur Allah Subhanahu wa taala dina ayat anu sanes, innallaha yudhilul ladzina amanu wa amilus solihati jannatin tajri min tahtihal anhar. Leres sayaptosna Allah Subhanahu wa taala eta bakal ngalebetkeun ka surgana nu dipinuhi ku rupa-rupa kanikmatan anu ngalir tina handapeun eta surga teh opat wahangan nyaeta kajalma anu amanu. Pertama jalma anu iman bade lebetkeun ka surga teh iman ka Allah, iman kana rasulna, iman kana kitab nu dilungsurkeun ka anjeunna, iman kana kitab-kitabna oge wa amilus solihat sareng midamel kana rupa-rupa amal kanaona kasaya kitunya Bu. Janten ieu tos janten jaminan Bu. Jami anu mukmin dijamin ku Allah Subhanahu wa taala lebet ka surga. Dijamin ku Allah Subhanahu wa taala moal kenging ka keueung, moal kenging ka sedih, moal kenging ka paur, moal kenging ka prihatinan, moal kenging ka naon di akhirat na kenging rupa-rupa kami kenging rupa-rupa kami eta dijamin jaminan di Allah asal iman urang, asal Islam urang kacandak maut, kacandak ka akhirat sanes sementawis di alam dunia. Naudzubillah nyapan Bu ibadah urang, amal urang gitu ya. Bade amal awona atanapi amal naona sae na eta mung nembe kembang, mung nembe kembang. Terus can pugu teu acan pege tari nembe kembang. Luka janten buah, luka moal, komo nepi ka asak mah can para rumpu. Upami urang gaduh tangkal, nembe kemangan, kade tong akan ditawarkeun ka tangkula. Laras teh. Nya da can para rumpu. Nu mawi urang teu tiasa ngaku bahwa urang pi surgaeun. Kupeda midamel kana rupi-rupi amal ka saya. Nu mawi urang teu tiasa ngecap ka batur pi nerakaeun. Kusabab kafir sareng midamel kana rupi-rupi ka awonan. Da amal jalmi di alam naon dunya eta nembe kembang. Mung janten ciri, janten tawis, jalmi anu pibagjaeun di akhirat. Leres digampilkeun ku Allah Subhanahu wa taala kana midamel kana amal kanaona kasaya oge ti antawis jalmi anu bakal bagja di akhirat teh wa min alamatin nujahi fin nihayah arruju ila Allah fil bidayah. Tina sapali tanda jalmi anu bagja di akhirat teh
nyaeta kembali ke Allah Subhanahu wa taala ti ayeuna keneh teu diengke eta ciri jalmi anu bakal husnul khotimah. Amin. Karena pengawasan teh engke we da nu ngaraji man ini mumpun urang mah masih naon gitunya gitu. Geus kolot teh tos sepuh engke we da masih kene loba naon kaprayogian, masih seueur kabutuhan, masih seueur sibuk kepada melan engke ge tantu balik nama ka masjid disolatkeun salatan nya tah sanes nu kitu eta mah tulul amal nya. Mohon ciri jalmi anu maotna pi bagja teh bakal bagja di manana di akhiratna arruju'u ilallahi fil bidayah, kembali ke Allah Subhanahu wa taala teh ti ayeuna keneh teu diengke-engke. Nu mawi ibu gaduh putranya nu garelis mohon putrinya nu garelis ajak tanaos teh mohon dan rada raos ieu oge nya Pemandangan teh nya. Gitu leres teh Yang raos mah kamoal we. janten kieu maksana eta mah humor nya Bu. Eta mah humor banyak entong naos teh ngantosan bongi geus bongi geus sing harieun teu pati jelas ku kupingan kakarak daek naon daek naos rek hartos ge nya moal ada gua lilidieun beus lilidieun kitu anya kakarak ka masjid aduh sanes awon ka masjid kan nu awon mah ngengke na nya Bu mohon begitu. Mudah-mudahan ku ngeureuyeuna urang kana pangaosan, ku getena urang kana pangajian, sadayana jamaah pangaosan, sadayana sing husnul khotimah. Amin. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngan camplang teh nini moal ka surga. Ya Bu. Janten parawan deui nya. Amin. Janten parawan deui dijamin. Amin. Rupina mung sakitu nu tiasa diuningakeun ku si Mabdi. Kirang langkungna si Mabdi diampunkeun sasaeuna. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Nah, jasaan wae. Pencet. Pencet. Oh, diajan. Pencet.